Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang menjadi penyebab kotornya hati, gelapnya hati adalah perbuatan dosa. Jadi doraka teh, maksiat teh, mata kotor na hati, mata poek na hati, ya, jadi sabab gelap hati, ya, hatinya menjadi gelap, hatinya menjadi kotor, hatinya menjadi keras. Ini karena pengaruh perbuatan dosa. Bagaimana caranya supaya ini hati terang, supaya ini hati bersih? Ya dengan taubat. Kalau hati kita ingin bersih dari maksiat, dari dosa, ingin supaya hati kita ini cerah, terang, ya, bersih, ya kuncinya taubat. Harus taubat. Yang mana taubat itu diantaranya harus ada penyesalan. Ai can kaduhung mah can tobat. Mun jelema can kaduhung kana migawe doraka, can kaduhung, can tobat. Da kudu kaduhung tobat mah. Di mana aya kaduhung di dinya ayana tobat. Naon buktina kaduhung? Aya buktina kete, aya dorongan tina kaduhung teh. Naon doronganna? Ditinggalkeun dosana. Buah tina kaduhung teh bakal ditinggalkeun dosana. Dosanya akan ditinggalkan, berhenti di dalam melakukan dosa, dan bertekad hati tidak akan mengulangi kembali. Dari mana awalnya? Dari penyesalan. Apa yang mendorong seseorang kepada tobat? Muqaddimah tobat. Jadi tobat itu ada dorongan. Dari mana datangnya dorongan tobat? Jol hayang tobat kuring teh. Di mana ta mimitina hayang tobat teh bijilna? Ada muqaddimatut taubah. Artinya perkara-perkara yang mendorong hati kita supaya bertaubat. Yang pertama, muqaddimah taubat itu ada 3. Yang mendorong hati kita untuk taubat ada 3 perkara. 3 perkara ini mendorong hati kita agar bertaubat. Yang pertama, zikru ghayati qubhiz dzunub. Zikru ghayati qubhiz dzunub. Ingat akan sangat jeleknya dosa. Ingat karena kacida gorengna dosa, kacida bahayana dosa. Itu. Sing ingat kadinya. Jadi kadang-kadang setan itu kerjaannya bagaimana? Kalau kita sedang dosa, berbuat dosa, itu kerjaan setan apa? Melupakan kita dari bahayanya dosa. Itu kerjaan setan, ya, kita dilupakan oleh setan, ya, akan bahaya itu dosa, padahal dosa itu berbahaya, ya. Jadi kita ini harus menganggap bahaya atas perbuatan dosa. Satungtung can nganggap bahaya karena doraka mah moal bisa kaduhung ninggalkeun doraka moal. Satungtung masih kene can nganggap bahaya. Ya, kita umpama lihat apa, ada tegangan tinggi listrik, tegangan kira-kira berbahaya atau tidak? Sangat berbahaya. Kita tahu itu bahaya, pasti kita tidak akan mau dekat dengan itu tegangan tinggi karena tahu berbahaya. Karena tahu kudunya heula, sangat kita tahu ini berbahaya, pasti kita tinggalkan. Ai budak nu teu nyaho eta tegangan tinggi kira-kira kumaha? Nyamperkeun moal, nyamperkeun da budak mah teu apal. Jadi kita harus tahu, yang pertama harus ingat kepada sangat buruknya, bahayanya dosa. Jangan dianggap biasa, dosa itu bahaya, bahaya besar. Menjadi murka Allah, dicabut keberkahan oleh Allah, dijauhkan dari rahmat Allah, itu karena bahaya, itu karena perbuatan dosa. Yang pertama, hendaknya ingat, ya, akan sangat jeleknya dosa. Yang kedua, zikru syiddati uqubatillahi azza wa jalla wa alimi sukhti wa ghadabi alladzi la taqata laka bih. Muqaddimah dorongan untuk berbuat tobat, untuk melaksanakan tobat. Yang kedua adalah ingat akan sangat beratnya siksaan Allah. Sing ingat karena beratna siksaan Allah.
ya, dan sangat sakitnya murka Allah yang kita tidak akan mampu menghadapinya. Sing ingat, karena kacida beratna siksaan Allah, pasti ada balasan, pasti ada balasan. Oh, bujang-bujang kayak di dunia, di akhirat, di dunia weh urang teu sanggup yang hadapan adab Allah. Sanggup dah yang hadapan naon meletus, gunung meletus, sanggup? Bujang-bujang panggih jeung lapar gitu kuat, panggih jeung teu panggih jeung cai ge sanggup hirup saminggu teu panggih jeung cai teu sanggup. Teu panggih jeung duit gitu sanggup. Kuat orang saminggu teu panggih jeung duit, nya can panggih jeung seuneu eta teh acan. Teu panggih jeung cai geus teu kuat, teu panggih jeung sangu teu kuat, teu panggih jeung duit teu kuat pisan teh nya gitu. Can panggih jeung seuneu. A'udzubillah min dzalik. Nah itu kita ingat ya, mengingat hati kita akan dahsyat, sangat berat hukuman Allah, siksaan Allah, dan beratnya azab Allah dan murka Allah. Kalau Allah sudah murka tidak pandang bulu, rek sahawai. Kalau Allah sudah murka tidak pandang bulu, rek turunan saha, rek ilmu nasakumaha, rek beungharna sakumaha tuh korun beunghar. Allah bendu langsung dilalapkeun ke alam dunia, ka jero bumi. Tapi ka ayeuna can nepi kana dasar bumi. Dilalapkeun dulu eta. Korun teh dilalapkeun ku Allah. Jeung harta-hartana. Tuh kalakuan korun. Aya kalakuan korun dari orang. Kontrol bisa korun dari orang. Kopet teh korun dah. Ngukut koret teh ngukut kalakuan korun. Tuh lihat Firaun sombong, dilalapkeun ku Allah di sungai ini. Geus we pokona mah bahaya. Ya, harusnya jadi kita harus betul-betul ya Allah mengingat kepada sangat bahayanya, sangat beratnya siksaan Allah. Berat siksaan Allah. Kalau Allah sudah menurunkan azab tidak pandang bulu siapapun dia, mau ahli ibadah, mau ahli ilmu, andai kata ya, mau orang kaya, mau jabatannya bintangnya seberapa bintang, rek 1000 bintang, rek nomor 1 di alam dunia, rek nomor 100, pokoknya terpandang bulu di mana Allah menurunkan azab pasti datang. Saha nu bisa ngeureunkeun meletus? Aya. Saha nu bisa ngeureunkeun tsunami? Aya. Saha nu bisa ngeureunkeun puting beliung? Teu aya. Teu aya. Nah, urang sing rumasa, sing sieun. Dan ngondang adab teh dosa, ngondang murka Allah teh perbuatan dosa. Itu daya di antara orang sing inget ya dosa anu mana dosa teh bisa ngondang beratna siksaan ti Gusti Allah. Nu katilu yang ketiga, agar kita ada dorongan untuk bertobat, mengingat zikru dha'fika wa qillati hayaika fi dzalik. Mengingat lemahnya kamu. Urang teh lemah atau boga rasa kuat, lemah. Urang teh lemah. Ya, kita ingin sangat lemah, tidak ada kemampuan sebetulnya. La haula wala quwata illa billah. Kita ini lemah. Tong boga rasa kuat. Tong boga rasa jagjag. Dicabut we cageurna. Kuat dicabut cageurna. Kita ini supaya ingat bahwa kita ini lemah. Mengingat lemahnya kamu dan sedikitnya kekuatanmu. Bujeng-bujeng ku seuneu, ku reungit geus teu kuat. Reungit kuat panggih jeung reungit. Reungitna lah teu kudu ting ngabring 100.000 hiji we malaria. Sanggup panggih jeung leungit malaria? Langsung DB kan. Turun naon. Trombositna turun. Ku reungit geus eleh. Komo ku Allah, eta leungit teh makhluk Allah. Sing boga rasanya, boga rasa lemah urang teh moal kuat nandangan azab ti Gusti Allah. Ku reungit ge eleh, minta tulung ka baygon nya, minta tulung ka naon
autan panghijing reungit teh eleh ku reungit ge nu jago kumaha wae eleh ku reungit apa eta saha umat Nabi Ibrahim alaihissalam Namrud raja Namrud elehna kunaon asup kana irungna naon naler atau napi naon binatang kecil lah asup kana irungna asup kana otakna paeh eleh taku laleur eleh taku naon nya binatang kecil pokona babari nya ku Gusti Allah tak tong tong wani-wani ka Allah mah nya urang kudu boga rasa sieun tina siksaan Allah. Masya Allah. Nya kitu tah tilu rupa ieu ngadorong kana tobat kahiji nyaeta inget kana kacida gorengna kadua inget kana beratna kacida beratna siksaan Allah katilu inget kana lemahna urang teh jelema lemah nya teu aya kakuatan lemah dibere geuning geus teu kuat ya dibere geuning nyeri huntu huntuna nyeri teh hiji teu kabeh kuat teu mayudan nyeri huntu tanyakeun ka nu geus nyeri huntu hayang deui teu kitu taroskeun mending kena loba duit beri cager teu nyeri huntu minangkana cenah cek nu nyeri huntu geus we pokona taroskeun anu gogorowokan anu ceurik padahal nu nyeri huntuna hiji tapi jadi nyeri kabeh karek nyeri cana naon ya urang sing boga rasa lemah diri urang teh teu aya kakuatan eta di antara awis anu ngadorong kana tobat